Ceng, aing ya keur di mana, Ceng? Aing keur di salah sahiji dahareun anu viral di Bandung. Si Odading Mang Oleh teh, Ceng. Nah, ternyata di Bandung teh masih kene rame, masih kene ngantri. Najan geus cukup lila oge ya teh, Ceng. Tuh, tempo masih ngantri kene. Bukana si Odading Mang Oleh teh. Oh, ngaran asli nama Mang Soleh ya teh, Ceng. Pak Soleh, lain Mang Oleh, heuh. Nah ternyata di dia masih kene rame. Bukana jam 5 subuh, Ceng. Bayangkeun anjing jam genep teh geus ngalantri gitu. Nya ayeuna setengah salapan. Tadi orang ke sarapan heula da lapar atuh aing teh. Ayeuna urang cobaan Odading si Mang Soleh ngeunah panteuna. Nah, anu penting mah urang asaan heula lah cekidot tuluy tuturkeun video urang. Tong poho di like, komen jeung subscribe. Follow Instagramna @nyehnyoh_ceng. Ceng tempo antrianana masih kena ramenya jonya Sampai kursi berapa teh? 15 kursi tapi leuwih keneh tempatnya B tapi nya kuramena lah penasaran orang cobaan terus ka dieu. Ayeuna teu nyangka sugan teh geus rada tiiseun bek teh rame keneh nya. Makanya orang karek sempet ka dieu hayang apa rame keneh apa henteu, ternyata masih keneh rame. Ayeuna mah Mang Oleh gaya geus loba karyawana euy. Oh, cara pembuatan nasi. Rame keneh namanya? Alhamdulillah. Udah sepi, salami diramekeun teh. Kedacan pernah. Alhamdulillahnya. Antrian di pagi sampai ke maghrib terus ya. Di pagi sampai maghrib terus-terusan ya. Dan pernah putus. Alhamdulillah. Sehari bahan seberapa kilo? Kan saya kilo ratus kilo. Nah, kenalkan Abid di channel kuliner. Oh, alhamdulillah. Kalau tebing lah, tinggi mah tebing, tapi anu Sunda oke. Tapi sampai sempat ka dieu ya teh. Penasaran pedah tos lami baraya nyenyol teh penasaran. Rame keneh teh cenah Odading Mang Oleh. Wah, ternyata rame keneh ya, alhamdulillah nya. Alhamdulillah masih ngantri. Nah, Ceng jadi Odading ieu can pernah sepi disaprak diramikeun ku Mang Ade. Di jam seberapa? Di paginya? Di pagi sampai jam maghrib. Di pagi sampai maghrib tetap rame. Ayeuna mah geus loba karyawana, geus loba duitna Mang Oleh teh. Oh. Karyawan tetap nanya. Anak unggul yang Oh, anak kamu. Oh. Nah, jadi itu lain karyawannya. Lain Tapi anak kandungnya. Nah, itu anak kandungna unggul, anak kandungna ge belasan bisa nyen tim futsal. Ngantri kene, Ceng. Urang antrian nomor 1 2 3 urang katilu ayeuna. Ketik deui jiga di dokter anjing, jiga di dokter, jiga di pasien anjing. Ieu teh Ceng kabeh lain karyawana anjing, budak teh belasan. Kudu apal mah anjing. Rame kene ieu teh. Jadi jang maneh anu penasaran ka dieu, heuh. Yang kabis Odading geus sepi kene, sok ka dieu da rame kene. Budakna ya di sana aya minantu ya anakna tuh bisi ayahan wah hayang tapi tinggi kawin teh ngacan tuh geulis anjing budakna ge tah udah punya pacar kan bae da kabogoh mah acan hakna. Oh iya ini anaknya ini oh budakna belasan lah, budakna loba, budakna teh 15 Ceng. Oh, Odadingna rame kene. Jadi bisi nyangkakeun Odading Mang Soleh sepi.
Sok dia udah rame kene. Empo anjing. Nu digarawean lagi gesit loba. Kawalahan. Sapoe itu seberapa kilo? Sapoe teh tadi teh 300 kilo. Tipung anjing edan. Anjing. Gara dek. Jadi Mang Oleh teh jadi sultan. Ah iya dong jelas. Doakeun wae sing teh jadi anak sultan lah. Bisa muka cabang. Tuh, ceng. Odading Mang Oleh teh masih keneh rame. Sugan teh geus diiseun, rame keneh geuningan. Antrian teh juga di dokter. Asli. Sugan teh geus diiseun. Penasaran ya kumaha rasana ya orang cobaan ya nya. Tah, ceng odadingna jelebrog anjing. Ieu juga bantal. Ieu juga guling anjing paranas keneh. Haraneut anjing haraneut. Juga banget siah laraneut goblok. Cobaan ada panas nah sarua wae sih air rasa mah sampai dahnya penasaran maka dia we bang cobaan main bisa yang hafal tempatna ngejelasna di pasar Kosambi tanyakeun we odading Mang Oleh belah mana pasti arapaleun digireun gedung naon teh nya urang pokoknya di daerah pasar Kosambi we nya nah kan kampanye kaya kudu kade wajib. Nah. Maha. Nah, ini basuh euy. Maha mana? Tah, ceng aing nyobaan ya akhirnya nyobaan odading Mang Oleh. Teu panasarannya? Teu panasaran emang. Kumaha? Rasana kumaha? Odading Mang Oleh teh anu karasa ke urang mah si ieu na teh si adonan teh lembut. Giung teh rasana. Rasana teu giung. Mantapnya. Pas, rasana giung pas. Siga kalau lobaan odading anu sejen ya. Tapi nya eta ku viral nya tanya. Tapi rasana ge lumayan. Goceng. Antri anjir. Beuki beurang beuki loba uti. Bandung da remplonnya. Anu ngantri teh di kabeh kalangan euy. Teu beunghar, teu ripuh anya kabeh ngantri. Ka dieu mah kudu paisuk-isuk. Kudu paisuk-isuk. Nah, paisuk-isuk. Soalnya cenah kumaha teh beak teh namun buritnya. Beak magrib mah pokoknya mah juga beurang bakal leuwih rame. Lamun magrib Mang Oleh teh pokoknya diisuk nepi ka magrib cenah teu eureun ngalayanan. Lanjut kitu. Aya ge budakna keneh ya. Budakna ge loba anjing budakna. Wah, kesebelasan tuh kan? 15 budakna teh, 15 siji ceng budakna. Saya teh masih masinanya. Tadi kan nyobaan Amis. Tadi nyobaan anu amis udah di. Kalau nyobaan anu asin. Iya, naon cakwe nanya. Lain cakwe. Cakwe anu asin. Nu asin mah cakwe. Nah. Oh. Ting, nya ting cek kurang ting kumaha nya. Tah. Aing cakwe nama rada asin euy. Oke, coba. Mana dia popkeun? Rada asin. Teuing pedah tadi geus nyobaan odading nu amis. Jadi rasanya tapi cek urang mah ieu rada asin Lah intinya mah maneh mun hayang ka dieu mah. Budak penasaran we. Keun air rasa mah. Ieu mah urang teu ngarakeun kok ngeunah. Ngerade anjing. Murah dinya kan 1.500-an. 1.500? Hiji. Anjing terjangkau pisan. Makanannya ngantri nepikeun ka panjang heeh. Mau nyangceng video orang di Mang Oleh cukup sakieu merenanya. Anu penasaran hayang nyobaan odading Mang Oleh geus Sok ka dieu lah pasar Kosambi. Ada masih kena rame nya. Teh beakeun zaman insyaallah nya. Tong poho di di subscribe, like jeung share, follow Instagramna @nyenyo_ceng. Assalamualaikum. Sampai jumpa di episode selanjutnya.